Kangjeng Nabi Musa digerokeun ku Gusti Allah lain cara urang atau cara urang mangarana teu mukhalafah lil hawadis. Pan Allah mah mukhalafah lil hawadis. Ketika orang nyaritakeun la ilaha illallah, ketika orang ngucapkeun la ilaha illallah, opat nu kudu diyakinkeun. Hiji, la ilaha illallah, oh pangeran kecuali Allah, berarti Allah aya. Dua, la ilaha illallah, Allah teh hiji. Sanggeus aya yakinkeun Allah hiji. Oh dua, oh tilu, la ilaha illallah. Nomor katilu, la ilaha illallah, yakinkeun Allah teh teu aya nu nyarupaan. Nomor kaopat, Bismillahirrahmanirrahim. Hujan hideung gini bangunan kebal, yang mau hujan bakal. Kiai cenah atuh doaan bae pan ku Yai sok di doana ju sok eureun. Kamari sia istisqa. Coba kan di dapur mawa eta naon gara lap anduk tah supaya ulah ngocor caina. Santri nu di dapur mawa anduk gede supaya caina ulah ambalaya. Nu di dapur saha bae mawa anduk nu gede supaya caina ulah ambalaya. Kanyawan gua lima orang majelis orang balalocor. Kula insyaallah aya rencana dek ngabangun majelis. Biayana kurang lebih 12 miliar. Siapa? Ini maksudnya ngabantuan can naon can geus wah. Serius ya mah. Serius. Lantaran geus ngimpi kos ngabangun masjid. Ngabangun masjid ngimpi heula gampang jeung almarhum seserian jadi ampang. Kuari geus beak 10 miliar leuwih 11. Masih digarapkeun ampang. Cek nu di majelis heueuh atuh jeung teman-tuan teu naon. Pasti ampang. Tapi ayah unggal Jumat kukule diberitakan kadang menang 9 juta, kadang 10, kadang 11, kadang 15, kadang-kadang ayah 19 juta. Itu unggal minggu enggak. Jadi alhamdulillah ngawujud. Nah ya dia diperkirakan 12 miliar. Gambarnya ke saya. Cenah mau mal ngaji salila ngabangun mal kula mah ngabangun teh menta moal ngahayu-hayu moal ngan nyaritakeun peda balocor tu bocor ngobe geus lila teuing jadi dibangun insyaallah rencana menta moal yang beneran. Nah ayu moal cenah moal ngaji salila ngabangun Allah. Aing jumal wakal ngaji cenah ke geus anggeus sekarang. Nah, supaya urang ieu doang ambalaya. Ini lamun 12 miliar aya nu sugih 12 bae. Saurang 1 miliar anggeus. Cak nu sugih geus mulai kuari moal ngaji.
ngomong gitu majak kana nu ngarasa sugih pasti moal ngaji dina ngajina jauh di itu di mobil bae yang ngajina moal pati-pati ngawuduk lamun can boga kalapa paling tinggal kerupukna doang. Aduh, masya Allah, kari hujan. Umat Kanjeng Nabi Musa alaihissalam, yakni kaum Bani Israel, anu dihina-hina ku Firaun, anu dijadikan budak ku Raja Firaun, gawe di arah tanagana teu dibayar, anak lalakina dibunuh letikan, anak awewena diantep, perdagangan jeung pertanianana hasilna kudu lapor ka Raja Firaun. Lapor lain salapor-laporna tapi dicokot upeti kunyan. Negeri teu diurusan. Nini jeung aki-aki teu aya we pengurusan sama sakali. Allah nurunkeun Kangjeng Nabi Musa ditanya lametkeun kaum Bani Israel. Sebab Bani Israel mati Israel nyana di zaman Kangjeng Nabi Yusuf alaihissalam ka Mesir, anak baranakan cicing di Mesir teh nyana mah ngumbara aslina kaum umat manusia nu aya di Mesir mah ngaranna Kibti. Geus atuh aya perbedaan pengurusan Firaun terhadap Bani Israel, digawekeun sadaekna di arah tanagan dibayar mah henteu, kitu keneh anak-anak lalakina dibunuh ketika lahir mun lalaki, awewe diantep, dagangna kudu lapor cokot upeti, kitu keneh pertanian-pertanianna cokot upeti. Sangat biadab tindakan Firaun terhadap kaum Bani Israel. Kangjeng Nabi Musa diturunkan ku Gusti Allah, kita nyalametkeun kaum Bani Israel, kita dibawa ka ditu ka Israel supaya talalentep. Ketika adu kekuatan Kangjeng Nabi Musa jeung Raja Firaun, nu dimaksud Kangjeng Nabi Musa dinyalametkeun kaum Firaun. Raja Firaun ngumpulkeun pesihir-pesihir, ternyata keok pesihir-pesihir Raja Firaun. Tetap Kangjeng Nabi Musa teu meunang mawa umat Bani Israel ke negara Israel. Ketika dibawa ku Kangjeng Nabi Musa ke Israel, keluar di negeri Mesir, dibunuh mau tidak mau. Luar biasa penganiayaan. Manta Kangjeng Nabi Musa ngajanggikeun ka kaum Kangjeng Nabi Musa, ieu kaum Bani Israel, sakumaha nu kamari geus dijelaskeun Gusti Allah mere wayu ka Kangjeng Nabi Musa, cek Kangjeng Nabi Musa, asa rabbukum ayyuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ard fayanzura kaifa ta'malun. Wahai kaum Bani Israel,
harapan anu luar biasa ti pangeran urang yane Allah moal kebal deui engke musuh-musuh aranjeun Firaun beserta para penggawa kumunggawana jeung kaumna bakal dirusak ku Gusti Allah ketika hancur kerajaan Firaun ieu teh bakal digantian ka kawasan teh ku aranjeun kabeh maka fayanzur kaifa ta'malun proses heula selama Allah ngajanggikeun bakal dijagikeun khalifah kaum-kaum Bani Israil Mesir setelah kayut setelah hengkang setelah hancur Firaun ieu horenganan melalui proses heula di dalam prosesna fayanzur kaifa ta'malun Allah bakal neuleuh selama proses kekuatan iman keyakinan kumaha coba pagawean anjeun selama menghadapi Raja Firaun anu sangat biadab geus dijanjikeun ku Gusti Allah Mesir bakal dicekal ku Bani Israel. Masya Allah. Pertarungan terus dilanjut ku Kangjeng Nabi Musa tahap demi tahap sampaikan ka disiksa Raja Firaun. Umat Firaun teh disiksa kaum Firaun teh ku berbagai siksa nu kamari geus dicaritakeun dina ayat farsalna alaihim tufana wal jarad wal kummala wad dafadi'a wad dam wadam ayatim mufassalat disiksa minta pertolongan ke Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa ngadoa siksa hilang. Sebulan kemudian ditunggu sakuma perjanjian anak bakal iman ternyata beki kancolah turun deui siksa teu kuat yana disiksa datang deui ka Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa ngadoa deui ka Gusti Allah leungit deui siksa tungguan deui perjanjian anu bakal iman da sabulan ternyata lain iman beuki kancolah turun deui siksa 5 kali kitu bae terakhir tetep bae buah kawarahna deui nu mentak diabadikeun dina Al-Qur'an ayat tinggal ayat horenganan kaumna ara digunga di gunung-gunung pastakbaru wa kanu qauman mujrimin sadarombong adigunga diguna gede hulu sakitu geus dijelaskeun ge doa Kangjeng Nabi Musa ayat anu sakitu jelasna lain iman endang nyangka Kangjeng Nabi Musa teh pesir anu luar biasa ternyata horeng geus dijelaskeun ku Gusti Allah kaayaanna qaumam mujrimin kaum manusia sangat biadab sangat berdosa teu percaya pangeran teh Allah percaya bahwa Kangjeng Nabi Musa teh Rasulullah. Tapi pertarungan teh terus bae terakhir pertarungan teh tah nu kamari dicaritakeun Kangjeng Nabi Musa teh udag Raja Firaun maksudna Bani Israil teh dek dibeakeun kabeh udag ternyata Kangjeng Nabi Musa lumpat beserta kaum Bani Israil dititah ku Gusti Allah ka Laut Merah belahan utara disebut Bahrul Kulzum. Anu geus pernah ka Yordan pernah ka Mesir mah kuari kabayang lautna. Anu can pernah ka Yordan can pernah ka Mesir mah ngabayangkeun ge paling ge laut Kampung Melayu.
paling jagonya Kamauk laut Tanjung Kait bari meuli lauk melem lauk didinya teu kabayang laut-laut nu aya di ditu manu bersejarah urang mah ngabayangkeun teh Kampung Melayu Tanjung Kait paling jago Tanjung Pasir Ancol itu di kulon aya urang zarah teh laut Labuan anu laut eta mah tuh kapan pohara jasa ombak nu gede sering jelema ngagejeburkeun maneh di dinya di Labuan mah asal kreditan teu kabayar kaditu diputuskeun cinta kaditu dagang rugi bae kaditu lalaki teu laku-laku lamun urang geus ka Yordan kamari di Yordania naik kapal ke Mesir kebayang eta ambalayana tengah peuting di ka Mesir di ditu mah jalalawara eta di Yordan mah mariksa pisah teh ku geus terbiasa negara turis jadi babarieun jasa anak tampung tek tanda tangan sebutan hiji-hiji atau acaknya mun cara ngomong urang mah geus lah teu kudu disebutan ieu tah bagikeun ku sia tah geus bagikeun we peuting-peuting teh beres berangkat urang ke kapal peuting naik kapal ke Mesir Masya Allah kemudian dirinya di Aqabah anu katingali 3 negara Mesir gitu Yordan Israel Palestina kentul kota katingali nu mantap terindah sadunia lampu Mesir lampu Yordania lampu itu Israel atau Palestina ketinggal deket Masya Allah. Nah lempar terus cicing di sisi istirahat makan segala rupa etalah Laut Merah terus kebelah ditu ngaranna Kulzum ieu nu Kangjeng Nabi Musa diinstruksikeun ku Gusti Allah diudag ku Raja Firaun ti Mesir titah melah laut melalui tongkat pepehkeun Musa tenggelkeun Musa eta tungkeun kana laut tungkeun pepehkeun bak nyingkap cai lain lalagan handap bisa pakai jalan nu mantak bisa pakai jalan teh rata luar biasa berangkat kabeh nyebrang di Laut Kulzum Masya Allah karim kakawasan Gusti Allah padahal mah atuh henteu kudu make tongkat ge bisa bae Gusti Allah mah tapi selalu make sabab mendak nu ngaji poe Minggu ku hari nu kolot besi aya nu mawa tungked coba laut jauh ku ari mah kahujan jamal mempan maningan ge coba bae besi aya nini coba hajar tak ku tungkad eta asana sakaligus ceger ngagoleh itu nini mah teu kudu make tungked taye sejarah anu luar biasa Kangjeng Nabi Musa nyebrang diudag ku Raja Firaun ingat cak Raja Firaun jaya malaut kok aya jalan ka Jajaden teu harti aing mah teu harti cak Raja Firaun japan Firaun teh pinter atuh pangeran
jaing tengin jalan kok aya jalan balik deui Jibril jeung Mikail naik kuda blak malaikat Jibril nyana teh jadi kuda bikang sedangkan kuda nu ditumpakan ku Raja Firaun kuda jaluk sander eta malaikat Jibril dihareupeun kuda Firaun lantaran kuda Firaun ieu teh geus dibengkolkeun ku Firaun lesna cak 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 har geus dihar kuda kuari geus nyawan har belok siap siap artinya har belok cak geram eta bahasa kuda eta nya lagi ngarti eta ku bahasa eta mah coba lamun ku urang dikieu-kieu hei kuda mengkol teu hareueun lain bahasanya tapi har jauh nah begitu dek mengkol kuda deg malaikat Jibril alaihissalam eta deui hebatnya sa malaikat Jibril buntutna ngacung aduh aya bae ngaju bobogaana di kitu-kitu sia anu di luar teh jadi kuda teh geus teu nurut ka nu numpakan kuduna makan nurut ka nu numpakan diherkeun teh biluk ieu mah teu kuda teh nyongsrong neuleuh bobogaan kuda nu hareup lantaran cek jana meureun lain deui bayu ku model jadi kuda Firaun mudag lain mudagna naon mudag eta nu mantak jawarahan teman-teman teh beak ka Karawang mudag eta hektaran beak ka Subang beak ka Cianjur beak eta sawah hektaran ojol jeung sawah mencong orang aya sejarahna waktu terus Firaun gregeteun goblok sia kuda tolol sia kuda paling dihar enahan ka dieu bae maju caknya itu saha di dihareup tolol jasa terus bae kuda kikian atuh malaikat Jibril jago jasa tuh ngagodana kuda nuturkeun datang ke tengah laut brek laut nutuk deui beak wabeh Raja Firaun patihaman punggawa-punggawan beserta balat-balat tentara kaum-kaum nu milu beak wabeh leg-leg kucai selesai Raja Firaun beserta kaum sangat biadab galkan yang Nabi Musa alaihissalam kuari geus aya di daratan Yordania belahan utara kanjeng Nabi Musa dibere wahyu ku Gusti Allah Musa umat anjeun kaum Bani Israil teh kuari salametkeun da kumaha bae kahayang maranehanana tuturkeun ngan kaulan wagungkan parantos janji sakumaha perjanjian nu kamari asalabukum ayulika duwakum wa yastakhlifakum fil ard engke bakal dirusak dihancurkeun musuh aranjeun yana Firaun setelah selesai kerajaan Firaun tahta kekuasaanna geus bakal digantian ku aranjeun kabeh di muka bumi nah Musa saatna ayeuna umat anjeun teh bakal ngagantian kerajaan di Mesir Masya Allah jadi kuarima kerajaan Firaun teh bakal dialih
dibuktikan kakawasanana nu tadina Firaun beserta kaum Qibti kuari mah bakal dicekelna ku kaum Bani Israel sebab Firaunna Hamana tentara-tentaran ludes kabeh tinggal kaum-kaum nanu nyesa nu teu milu ngudag Kangjeng Nabi Musa alaihi Masya Allah pohara amat mentakang yang Gusti Allah mah di mana janji teh jamual jalur lain cara orang lain cara calon nu geus terkenal bonen ditagih rebo ditagih di Senen tagih di rebo ke ditagih di Senen jadi bonen terkenal di Cibadak aya gang bonen Gusti Allah ngajanjikeun melalui lisan Kanjeng Nabi Musa bakal hancur Firaun digantian selama eta horeng make proses penuh dengan kasabaran lamun ku urang ditaliti kahirupan sapope urang kitu urang dijanjikeun bakal sugih make proses dijanjikan bakal jadi kiai maka proses dijanjikan bakal jadi wali maka proses nu ujuk-ujuk jadi kiai nu ujuk-ujuk jadi wali nu ujuk-ujuk sugi tetap maka proses payanzuru kaifa ta'malun perjanjian Allah bakal dideuleuh selama ngalestarikeun janji waktu perjanjian dideuleuh heula proses-proses kitu bae terus ngan urang mah nu nerangkeun kahiji nomor kadua mata hate urang na poek nomor katiluna urangna kagoda pilkada pilgub pilpres kagoda kudu kitu sabenerna mah atuh sakabehna rasul ge mukalamah jeung Gusti Allah melalui wahyu-wahyuna Kangjeng Nabi Musa digerokeun ku Gusti Allah kita mukalamah jeung Gusti Allah emang Kangjeng Nabi Musa digerokeun ku Allah cara urang Musa ka dieu lain kitu teh urang kendal Musa ka dieu ge orang kendal orang putat itu orang Cilongok kan tetep Cilongok mah hebat Musa ka dieu Cilongok tapi lamun orang kendal mah Musa ka dieu ge tilu nu ngaran gelam kendal ketos eta sarua ketos jeung putat eta ku sakari itu ngomong lamun gelam make jiji naon tak naon ke jiwa kita gelap eta ji jantu eta kos gituan eta di gelap mah jantu mal bisa sia lamun can orang ka gelap mah je emang kumaha gitu eta kos kitu ge eta lengkong ngaranna lengkong eta ji jantu asal kos kitu bae di mana bae gelam ketos iya itu gue banyak sebenarnya tetangga hendaknya asup ke Cilongok hari Senin sebab di Cilongok mah hebat aya nu pangjorena pondok itu pangjore jasa tamang guys teh Kangjeng Nabi Musa digerokeun ku Gusti Allah lain cara urang atau cara urang mangarana teu mukhalafah lil hawadis pan Allah mah mukhalafah lil hawadis ketika urang nyaritakeun la ilaha illallah ketika urang ngucapkeun la ilaha illallah opat kudu diyakinkeun hiji la ilaha illallah pangeran kecuali Allah berarti Allah aya dua la ilaha illallah Allah teh hiji sanggeus aya yakinkeun Allah hiji dua tilu la ilaha illallah nomor katilu la ilaha illallah yakinkan Allah teh teu aya nu nyarupaan nomor kaopat yakinkan la ilaha illallah salian Allah
menang Allah gitu aja. La ilaha illallah teh sambarangan. Wow, ieu mun rekat teh nyomakna. Illallah. Illallah. Cauna koneng gede. Illallah. Illallah. Cauna rada leutik. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tolong sama tarekat bloon. Tama kos Haji Pendi, Kipudoli, ngariung da kos gitu teh. Sudah beres. Nah, eta la ilaha illallah teh jadi mantep kan urang. Nah, Kangjeng Nabi Musa digerokeun ku Gusti Allah, mukhalafah lil hawadits. Carana kumaha? Ketika babarengan Kangjeng Nabi Musa jeung pamajikanana lewat Gunung Tursina. Gusti Allah ningalikeun sana di luhur Gunung Tursina ka Kangjeng Nabi Musa alaihissalam. Cukup sakitu ge berarti kan eta teh ngagerokeun. Nu mantak teh Kangjeng Nabi Musa qala li ahlihi umkusu makanakum cicing di dieu inni anaskun nar kaula neula sana pangdeuleu Kangjeng Nabi Musa sana kumata ieu kadeuleuna sana ku di dieu kadeuleuna cahaya kusir kadenge ieu teh Gusti Allah eta panggero Gusti Allah langsung cicing pamajikanana nyangakeun mangga kakak aya digerokeun mah ku Gusti Allah kula dek di dieu geus nungguan wajan teh kumaha ge kula nu Allah bumi nu Allah panita Allah rela kula mah asana tiis ke jero hate teh buka pemajikan kos gitu gina asa ya Allah coba pemajikan dewek pemajikan sia tengah peti ya coba yuk Masya Allah pemajikan Kangjeng Nabi mah pemajikan Rasul mah gitu Siti Hajar jeung Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam instruksikeun ku Gusti Allah tidak ke Mekah gede beuteung nu aya di jero beuteungna Kangjeng Nabi Ismail datang ke Mekah langsung nyieun tina tangkal korma tek supaya ulah kapanasan ulah kahujanan beres cek Gusti Allah Ibrahim pulang deui ka Syria ka ditu tinggalkeun pemajikan anjeun tinggalkeun neng kakak titah balik deui ka ditu ka Syria bener titah ku Gusti mohon lamun ieu titah ku Gusti bumi nu Gusti kakak nu Gusti kula nu Gusti tadina ge eueuh diayakeun ku Gusti ulah ulah naon gitu ngaranna wah ulah bingung ulah cangcaya laksanakeun perintah Gusti kula ge di dieu ngalaksanakeun perintah Gusti nyangakeun mangga urang sarua tawakal ka Gusti Allah Kangjeng Nabi Ibrahim kan ngeunaheun hatena berangkat ka Syam pamajikanna Siti Hajar ditinggalkeun gede beuteung teu mikiran kumaha ngalahir saha bidana saha dukuna teu Allah kurang lamun ka pamajikan gitu asana geus moal kuru awak moal ieu mah ngalang layung sugih ku sugih na ngalang layung biasa mikiran pamajikan kakak dia ke mana ngariung kalah depan ieu pagawean kakak siapa suku di pagawean kakak ieu beuteung nangsa ulah ditinggalkeun gulang ke kumaha lamun mules tengah peuting eueuh deui panyalindungan iwal ti kakak ulah ka mamana kalah kula mah teu ridho jasa taedapan eungap urang nek ngariung bae ge teu meunang eungap jasa tetekan teungeuna coba lamun kieu mah deuk ka mana kak eta tetangga nu kamotan tahlil kak ka ditu ade ge di seorang lah tu seorang jaya Allah mantep ngeunaheun azan kana hate mantep biasa kumaha lamun neng karasa beuteung tenang bae kalah geus pokona da kumaha teh kumaha ge gaya Allah ieu ke pertolongan Allah datang deuh amis asana urang ngariung ngeunaheun ngarokok ngobrol tenang we bandi ditu ngomong doa Kangjeng Nabi Musa digerokeun ku Gusti Allah lain hei Musa ka dieu make tanda sek berarti panggerok naik bener urang ge sarua sehari-hari digerokeun ku Gusti Allah
ieu lamun ngarti mah lamun paham urang datang ka dieu teh aya nu ngagerokeun Gusti Allah. Ieu teh ngagerokeun Gusti Allah. Junaid ngaji Ned. Ngan lain kitu Gusti Allah ngagerokeunana. Mandi, set, di jero hate ngaji eta nang saha Noel. Ya itu digerokeun mah ku Gusti Allah boro-boro urang Serang, boro-boro urang Merak, boro-boro urang Bandung. Ieu panu ngaji Bandung, Tasik, Ciamis, Panararaya neuk naraon meureun ka dieu. Aduh, malam kamari anu bebeja ti Cilacap, Ambo jauh amat. Sukulan-sukulan saya ngarti tah henteu sia bahasana naon. Lah ceuk ngarti kula mah ngaji bae ka dieu sia naonan. Nang saha? Toel ku Gusti Allah. Nu katoel digerokeun ku Gusti Allah datang. Nu teu katoel sadeupa ti imah. Indit. Kaluarkeun cenah mobilna mumpung sukene engke mah hese kaluar. Motor kaluarkeun. Eta naon eta? Atuh teu ditoel ku Gusti Allah. Teu disalahkeun tenan tah encan aya panggupai Gusti Allah bae. Ieu menang Allah lain kudu digerokeun. Hei ka dieu. Cara di SD disebutan hiji-hiji. Pendek, udur, teu hadir. Pudoli hadir. Itu mah ngaranna disebutan hiji-hiji. Teu kitu Gusti Allah mah. Rahasia Allah. Digerokeun ku Gusti Allah. Tek datang. Ternyata horenganan dek di hujanan. Kuat ente sia. Eta mah kaditu mah ke lamun ngaji hakikat. Ieu mah keur carita bayangan. Kangjeng Nabi Musa digerokeun melalui seuneu. Kangjeng Nabi urang digerokeun ka gunung. Muhammad mun dijabarkeun ka dieu ka luhur gunung. Di dieu maneh nu bakal dibere wahyu ku aing cang Allah. Ka dieu. Ngan cicing heula di dieu. Menang saha eta kitu ngagerokeun Gusti Allah. Melalui tanda-tanda hanya jelema anu digerokeun ku Gusti Allah nu ngarti. Ya, nu mantak ahli-ahli toriko di mana geus lempeng aya panggupai ti Gusti Allah, pirasat ngaranna. Ka Rasul mukjizat, nabi mukjizat, wali karamah, kiai melalui maun. Aya panggupai. Kaditu ulah nu eta mangan hese dicaritakeunana sebab teh mah rahasia nu paling jero. Jadi digerokeun ku Gusti Allah, teu lain teh digerokeun nu moal bisa gerokeun. Ka dieu Musa. Mun dijabarkeun padahal mah lain kitu. Beret cenah tak ini anastu nar. Kaula neuleusana di luhur gunung berangkat. Horeng deuk muka lama jeung Gusti Allah dibere wahyu. Sarua urang ge. Lamun da aya jelema. Aya jelema dijadikeun kiai digupai ku Gusti Allah. Ceng, mondok. Mondok. Eta nang saha? Nang Allah. Gagah, sugi, aya teh digupai ku Gusti Allah teu betah. Ieu mah nya susah jasa. Haji bapana ge sia betal terus atuh itu betah sabodo sia. Geus kos itu ngomongna geus dipiceun. Tapi nya betah bae. Masyaallah, aju ngaji. Eta teh nang saha? Nang ngagupai Gusti Allah. Ceng, pondok sia. Melalui proses aya jero kai patangalun. Didelekeun kumaha pagawean si hayo. Terus tahun, 2 tahun, 10 tahun, 15 tahun. Bisa nyana mil dunia sorok alpia jual maklum nantek wabe patul muin dan zadak. Balik ceng, balik. Kawin ceng, kawin. Nang Gusti Allah teh teh. Itu ka harti bae ku urang. Ceng pagan ngaji budak ceng. Pagan. Ceng apil kada ceng ilu ceng. Hancur sia ceng. Nah eta nafsu. Terus urang diaping aya di diaping ku Gusti Allah mah salamet. Terus makin ka ditung ibadah. Hudang beuting ceng nang Allah. Hudang. Tajud ceng. Sareng kitu. Ilmu geus aya di sia, nganyao geus aya di sia. Tinggal sia perang jeung nafsuna doang. Tajud teu ngapeuting. Allahu Akbar. Terus beki bersinar. Selama 40 peuting urang tahajud bae. Selama 40 peuting urang tahajud bae. Eta engke sinar kolbu naek ka beungeut. Cahayaan beungeut. Mantap kanyahoan 40 peuting teu leupas tahajud bari ikhlas.
kadele sinarna wehey nyana hideung cicing dinu poek mal kadele ge tapi sinaran beda sinaran Masya Allah. Nah ila Kangjeng Nabi Musa panjang orang menyaritakeun kos gitu seluruh rasul digerokeun ku Gusti Allah melalui tanda-tanda sabab ngaran termasuk Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi urang wali-wali Allah kunaon sih datang-datang seret aya kanu teh na ngagerokeun Allah kanu sorangan sia oh kapangi sesuatu anu batur teh nyahoeun udang sia udang eta teh setelah proses mungkin 10 tahun 5, 7, 10 nah kan wudu mandi wudu lanjut oh dik dibere anu teh eta rahasia Allah. Nah ieu mah Kangjeng Nabi Musa beserta kaumna dek ngalestarikeun janji ti Gusti Allah. Allah nyalametkeun Bani Israil dipimpin ku Kangjeng Nabi Musa. Tidinya Kangjeng Nabi Musa kita ngabejaan ka kaum hei kaum Bani Israil gerak kaditu ka Mesir kuari mah tuh Mesir teh gerak urus raja jeung patihna geus teu aya balad-balad tentarana geus teu aya kaum-kaumna anu marilu jeung raja Firaun geus kuari geura persiapkeun jang raja geura persiapkeun jang patih geura persiapkeun jang ngeusian keraton Mesir. Ya Allah nu mantak cek Gusti Allah wa awrasnal qaumal ladzina kanu yustad'afun wallahu a'lamu bimuradi wa awrasna kami doa geus ngawariskeun Musa ka kenal kaum maka kaum alladzina kanu yustad'afun nyata jelema-jelema anu dihinakeun dijadikeun abid baheula teh ku raja Firaun yakni wa Banu Israil orang-orang Bani Israil cak Gusti Allah aurasna kami ngawariskeun Musa kakeun ka Bani Israil masyariqal ardi wa magharibaha wetan bumi kulon bumi timur jeung barat allati barakna fiha nuku kami dibarokahkeun pinuh ku kabarakahan bil ma'i wasyajar cai sing kolocor bangawan nilanu luar biasa caina herang pohara laukna katingali semua amis caina wasyajar kitu keneh tatangkalan tangkal zaitun tangkal korma tangkal kacang berbagai tatangkalan pinuh ku kabarakahan masyariqal ardi wa magharibaha Mesir wa hiya Syam berikut Syam Syria Damaskus tuh gerak tah jang maneh tuh cek Kangjeng Nabi Musa kaum kuari mah geus dipersilakeun ku Gusti Allah dina kakawasaan Firaun baheula kuari ku urang digantian Mesir geus puguh Yordan geus puguh Kuwait berikut ka belah dituna terus Syria Syam masyariqal ardi wa magharibaha kabeh dipersilahkan sok urus ya Allah ya Rabbi diurus sangeunah-ngeunahna jeung saindah-indahna diurus ku Bani Israil anu tatarina urang Bani Israil teh hirup anu diperbudak
kuari kakarak menangkap kalaluasan pertanian dibebaskan perdagangan dibebaskan berikut segala rupa dibebaskan pengurusan anak dina pinuh ku kebarokah geus puguh cai curcor kitu keneh tangkal kayu usaha perdagangan indah anu luar biasa ialah pamere ti Gusti Allah ti penghinaan datang ka kemuliaan ia melalui proses penindasan ti Raja Firaun mandak ketika orang ditindas tunggu tanggal main engke aya mandak Bunawas mah beda lamun naik sepeda turun jadi Bunawas jadi bakal nanjak namun yang nama nanjak seserian hahaha Bunawas nanjak si seri bakal turun gitu Bunawas orang malah yang lamun keur turun huhahaha teu nyaho hareng nanjak mun keur boga duit beuh awak sehat duit loba kendaraan aya pemajikan sehat ayo orang ke Bali ayo ka ditu ayo eta ngaranna keur turun hahaha sakedeung deui deleukeun sia mobil tabrakan duit aya nu maling pemajikan gering ayo sia nyanana darah tinggi atuh geus nanya duadak ana indal munkasirah cek Gusti Allah kula babarengan jeung jelema nu hatena hancur hatena sedih urang ketika keur sedih susah Allah babarengan jeung urang tinggal ngagunakeun hatena sing ade sadar bahwa ieu tenang Allah tunggu seminggu sebulan setahun bakal ditaekeun ku Gusti Allah jelema di pondok mun kasirah duit saya pakaian saya anggal ge beuh hiji kud limaan geus kitu bae di pondok mah geus nya sorangan masak sorangan dan lain-lain sebagainya sorangan serba sorangan mun kasirah lain teu bisaeun nyana gaul jeung batur lain teu bisaeun nyana ulin fasilitas ala kadar motor bae mah aya di imahna bergaul jeung babaturan aya tapi nyana mengasingkan diri keur mun kasirah ka Allah keur dibarengan ku Gusti Allah tunggu ceng sakedeung deui sia ayo ana indal mun kasirah mantak dihina keur di pondokna mah kos lain jelema pajar ririwa lamun balik teh mah eta si budak saha si Junaid emang jelema teh naon emang kunaon gitu ih teu kos kitu amatnya kabeh ngahina masyarakat ngahina pemuda ngahina komo awewe malah mun ditanya sadaya eta nah gitu atuh geus luar biasa jore artina jore sikapna make samping make baju make calana make naon kopea lah kos kare itu jauh jeung stan-stan nu aya jauh jeung mode-mode nu aya geus teu perlu mode nya mah kuduna ge hirupna tuh di pedalaman Sumatera tapi tenang we dina kurang nomor kalem mun kasirah hatena tapi begitu balik ke imah Masya Allah boy budak ayo adzan saya tak si Junaid ngeunaan sorananya asa-asa di Madinah emang ngadeng adzan bos itu woi Junaid atuh Allahu Akbar cak awewe teh weh aing ge daek dikawin ku nyana dah Masya Allah kakarak azan ya Allah ya Rabbi pas ngariung nyana jadi protokol beh mantep jasa saudara-saudara sekalian alhamdulillah acara ini akan kita mulai diawali dengan Fatihah kita sama-sama baca Fatihah setelah itu maka kita dengarkan bersama qori kita. Oh, qori Med can datang. Itu kudu kumaha? Siapa itu? Ya, pantang mundur saja. Junaid hebat jasanya. Kaning bau cewek-cewek loba jasa kan dia.
ngaran ge pemuda tuh nyana. Mohon maaf karena Kori terlambat, mungkin macet, jadi saya untuk mengganjal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ada lain deui si Junaid teh kieu. Bataan si Junaid. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Awewe ribut. Boboh aing teh mah, boboh aing ribut. Tuh si Junaid tadi nama di Ciduan, barang balik pohara. Ya Allah, beres ya ngaji Quran, mau balik, tidak datang di mana? Aduh, tidak datang mau balik. Ned, mau balik tidak datang. Ayo, manya bubar. Ku masih ya jatuh siap baik. Ya Allah, ya Rabb. Wow, pidato sedek naik jenek. Beres ceramah diakhiri ku mamaca. Net, acara ieu jadi jam 7 bulan masuk mamaca, sia aku maju atuh siap. Beuh, teu sapira mamaca. Ayo bae, segala rupa gaena siap. Sia bisa atuh eta lagam. Ya, tuh kumangke bae. Aing mah deuleu mustamen apa mustamen teu nyaona naon atuh malah nyalahkeun. Kecuali mustamen palinter. Ayo guys. Bismillahirrahmanirrahim. Itu sih paling mamaca tah mah. Bisa aja. Tah ieu Junaid bu nu tatarina badina kos kitu piwalieun mah serba bisa. Ya Allah. Isukna si Junaid kita maca rawi. Ya, riipis rawi pondok sapopoe maca rawi al jannatu wa na'imu wa sa'dun liman yusalli wa yusallimu yubariku alaih SMP lain SMA lain soreng sanawiyah Allah. Aduh sial tuh si Junaid. Nah, emang gitu digerokeun gugus sama mandok ceng. Mandok ngaji ceng, ngaji. Nu mantak kaheureuyan kaulinan di pondok jadi ilmu kabeh. Lalagaan kokorian segala di pondok jadi ilmu. Emang kos kitu di pondok mah. Mun nyarita Gus Dur mondokna emang bener jan henteu. Henteu Gus Dur mah maling lauk bae. Guru beak lauk lakunya. Masya Allah, barang kujuprak cak guruna saya nu ngalan lauk, barang di dalam santri waktu kabur tinggal Gus Dur menghadap tadinya. Oh kirain siapa, besok kan mau ada tamu, ini saya udah bawa duluan caknya ke guru, besok mau ada tamu jadi besok udah nggak usah susah-susah lagi caknya. Padahal masa daek ngomongnya na bae cak guru nanya nyong ayah tamunya. Ya itu Gus kalau gitu bagi dua, iya nggak apa-apa bagi dua, buat anak-anak aja caknya, punya anak. Gus Dur emang bener atuh lalagaan kan, tapi jadi masya Allah, lemun urang nyompralkeun beureun wali, emang kos gitu, gitulah budak-budak santri nangagupai Allah, sok akurkeun gerajeng sakola dia nyen, deh bener naona, kudu serba duit. Santri mentaya ceng ieu maot teh sanu ngurusan kula mah nya anu mandian set heuy ceng jalain kitu mandian kaluaran anyar boleh saya emang aya ngaji hujan kieu Masya Allah. Nah ialah kuai kaum Bani Israel
mimpin negara Mesir ti Mesir tepikeun ka Syam ya Allah allati barakna fi pinuku kabarakan sumur makmur lah jinawi Allah karim cek urang Bandung teh masa kumaha kuda keluar ti gedogan nyana sadaek-daek lompat sakahayang orang Bani Israel tentrem anu luar biasa nu mantap cek Gusti Allah wa tammat kalimat rabbikal husna ala Bani Israil wa tamat kesampurna kalimat rabbi kalimah pangeran anjeun iya nek perjanjian pangeran anjeun al husna nu bagus ala Bani Israil terhadap kaum Bani Israil kunaon eta kuari jadi hebat bima sabaru ku pagawean-pagaweannya na anu salala bartahan uji ditindas sakitu poharana penindasan ti Firaun tetep bae nyana la ilaha illallah Musa Rasulullah tindas ke Firaun budak lahir lalaki bodoh tetap dihadapi dengan besar hati Masya Allah anak awal diantapkan biarkan ini terurus kaje nyana kita digawe sadaek-daek bari tanpa digaji oh masalah dagang kudu lapor bagi dua jeung kerajaan siap tani kitu kene oh masalah setelah penindasan dihadapi dengan sabar nyana diangkat ku Gusti Allah nu mantap bima sabaru ku pagawean manehanana tingkah anu salala bartahan uji perjanjian Gusti Allah direalisasikan ku Gusti Allah setelah nyana menghadapi dengan penuh kesabaran dina ayat surat Qisas dijelaskan surat Qisas wa nuridu an namunna 'alal ladzina istud'afu fil ardh wa yaj'alahum a'immatan wa yaj'alahumul warithin engke di surat Qisas bakal papanjangan nama tentang cerita-cerita Kangjeng Nabi Musa alaihi salam ieu makan ngan sakadar ngababerah ka Kangjeng Nabi hungkul Kangjeng Nabi teh dihina ku kaumna Kangjeng Nabi teh dihina ku pembesar-pembesar Kangjeng Nabi teh dicaci maki ku pembesar-pembesar Mekah dibere contoh Kangjeng Nabi ku Gusti Allah ulah prihatin ulah sedih Muhammad lain anjeun bae dek negakeun agama dakwah fisabilillah deuleu kaum-kaum nu baheula deuleu rasul-rasul nu baheula can sakumaha anjeun Muhammad sok urang dongengkeun ye Musa didongengkeun ku Gusti Allah ternyata tenang Kangjeng Nabi hanya ngabeberah teh Kangjeng Nabi ketika Kangjeng Nabi sujud kemudian cek Abu Jahal saha anu bisa tuh nendeunkeun handalam tuh ka pundakna teudeun Masya Allah ditendeun ka dinya ku salah seorang pemuda blak Kangjeng Nabi keur sujud teu bisa udah jeroan onta diasupkeun kana karung mata tukang karung teu beres eta tah tendeun ka dinya Kangjeng Nabi kan teu bisa teu bisa udah tetep bae Kangjeng Nabi mah subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi Abu Jahal Abu Sufyan beserta rekan-rekan seserian yang serikeun terus anu ngabejaan ka situ Fatimah ulah cicingin emang tuh deuleu bapa maneh di masjid teu bisa udang kunaon emang tuh deuleu kodinya bener baik cat dialaan ku Siti Fatimah dicabut karak Rabbi firli warhamni wafat coba Siti Fatimah nyarekanan ka ditu seserian kabeh sapira Fatimah tuh coba urang macan sakumaha kakarak dek magahan ngaji nu daratang mah ulah kamarah
kakara kurang dakwah kucak kece haji jelema baralik ulah waka dakwah deuleu ta Kangjeng Nabi urang macan pernah diciduhan kakara diomongkeun deang diomong-omongkeun lah diomongkeun ieu teh kena kulit kena hate doang can sabaraha Kangjeng Nabi coba masyaallah geus beres di dieu balik diciduhan deui Muhammad masyaallah ketika Kangjeng Nabi berangkat ka salah seorang jelema anu buang ka wareh Kangjeng Nabi naik himar kocek-kocek maksud ada dakwah ka Imam Abu Sufyan begitu datang ke hadapan Imam Abu Sufyan kumaha emang Kangjeng Nabi dihormat lain turun Muhammad cangcang ka himar cangcang aja kumaha cek Abu Sufyan teh ambe maneh jeung ambe himar bauan maneh Muhammad bahasa lain lalaga Kangjeng Nabi biasa bae sekedar ngajak ke Allah urang can sakumaha urang batu kakarek ngariung tadi bare berkat bae ge ku ceurik ya geus kitu mah can jadi kiai tuh lamun diondang dianterkeun teu hujan gede berkat eueuh nu ngogosan eueuh kakarak eta kiai nu geus kitu ieu mah masukana di agung-agung ya pedaletik doang meren gitu board